Action. Hah? Dijual? Nya dijual kan tadinya Ratna teh hayang curhat. Eueuh curhat Tiis mah beres dijual Tiis. Lamun mah meunang ieu nyiksa babaturan, geus we da disiksa. Euis mah teu nyambung wae nanaon teh. Ih, ari Ratna. Sakitu Euis nyambung kieu teh nyambung naon coba Euis? Kan tadi ngomongna hayang curhat, ya geus dijual. Heeh, eueuh curhat Euis mah beres dijual. Belum gitu dah. Sok dipotong. Action. Kieu Euis, Ratna teh bingung. Aya dua lalaki anu hayangan ka Ratna. Ai si Ratna kunaon masa kudu bingung atau kitu mah meureun cirining Ratna. Eh, ulang dari Euis doang. Dari Euis doang. Jadi Latna. Roll action. Ai Ratna kunaon jadi bingung. Ai geus kitu mah atuh meureun cirining Ratna teh laku ka lalaki. Dah, geus bingung we cerita jeung si Ratna. Hei, bunuh diri. Jadi dirimu ah. Yuk, roll action. Bisa. Langsung roll action. Dah, ting kudu kumaha ieu curhat jeung si Euis mah. Oke, lanjut.